Aduk teh nyeri ah. Teuas teuas teuing. Ieu naon deh aing mah. Aya aya wae Gusti. Permisi Ibu, mau nanya, di kampung ini ada cewek yang paling cantik nggak, Bu? Ada, ada, ada. Oh, siapa, Bu, namanya, Bu? Boleh saya tahu? Oh, Teh Nilem ada, Teh Nilem sebelah sana. Oh, sebelah sana, boleh, Iya. boleh, boleh, boleh. Ini suaminya. Oh, iya. Oh, ini. Oh, Bapak, Ya, ibunya ada, Pak? Aya naon ya ke sini Lam. Eh, sana tahu kan teh si suami apa istri bapak cantik katanya. Heeh. Kata si ibu. Terus mun geulis arek dikumahakeun sini Lam. Erek di syuting ku abi dijadikan artis. Oh, nya geus sakedap heula, sakedap. Oh, Urang teh heula. Lam. Nih. Di mana? Heuh. Yah, aing nu nanyakeun, terus di mana ya maneh dangdan wae? Saha aa, apan urang teh geus di kebon ieu tah geus ngala rambutan, rambutan teh geus ararasak ayeuna mah. Oh, geus di kebon itu aing nu nanyakeun. Saha meni asa rareuwas tingan aing mah. Teuing saha aranna teh nya? Su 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 sutradara naon teu teu nyaho aing mah lah. Nah, ayeuna ka ditu heula. Yang geus tah ka dieu we, di dieu malah lega, di ditu mengerakeun urang keur dandan can beres ieu Oh, teh. nya atuh. Tah ka dieu we. Heeh. Nu asa rareuwas ting bari lagi ah. Tah, Nyi, ieu Nyi. Aman enggak ka dieu kalebat? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, punten ngaganggu nuju naon ya teh, Ibu? Ih, abdi nuju aduh meuni ararisin teh ka dieu teh meuni pabalatak ieu abdi nuju dandan. Mangga, Bapak, cari. Punten. Nilem. Atuh Bapak, punten Bapak. Kang Pe. Nilem. Kang Pe. Lain meuni asa rareuwas ieu teh di mana teh ya ieu teh? Biasa ngiring calik. Oh, nya sok calik heula calik. Mangga, Bapak, calik. Ieu rambutan nu nyalira. Mohon ieu sok bade bilih nyoba. Abdi teh tos di kebon tadi teh ieu teh. Atuh ah, calik aduh. Geus panen ieu. Sok sok kadieu kadieu jang kadieu jang. Sok Bapak mangga, euy palih dieu we. Aduh, meuni pabalatakna abdi can tiasa naon-naon. Panen rambutan ya teh. Mohon sok di opi we atuh ieu meuni asa rareuwas kieu neng teh ieu. Kieu Bu, abdi teh di kota bade milari artis kanggo film abdi. Rencana abdi teh Kanggo iklan gitu, bintang sponsor lah iklan. Nya da ari abdi mah kumaha atuh nya teu tiasa nanaon aa ieu teh. Oh, tapi kan di dieu seueur anu nyayos bahwa Bu Nilem teh Paling cantik saurna teh di kampung ieu teh, di Oh nya Japong teh. jelas lah pamajikan aing atuh, panggelisna. Atuh, si bapana Lain teh. Salah si sanes bapak namanya. kitu, abdi Ya, teh da akan naon teh abdi mah di kampung aa jadi teu tiasa nanaon kitu isin bilihna kawatos ka nu sanesna kitu bilih janten cariosan naon-naon kitu kadongkapan aa sugan teh kolektor abdi mah da soalna abdi ka Bank Emok teh acan lunas ieu teh. Mohon gitu Cenilem abdi teh bade milarian artis kanggo Kanggo sponsor iklan sponsor gitu. Iklan. Oh, mohon. Manawi teh tadi teh Kang Empe teh ngaharewos cenah aya sutradara bade bikin film cenah di Kampung Jabong ieu kitu nya. Leres. Alhamdulillah abdi mah kitu berenang Kampung Jabong teh jadi kasebar ka seluruh Indonesia kitu nya. Amin. Tapi ieu teh leres ieu teh kumaha bilihna abdi ke entos nyanyakeun ke teh malah ka abdi diculik ke teh kumaha kitu bilih soalna kan ayeuna mah seueur jalmi-jalmi anu lalieur lah kitu di dieu teh kitu. Leres pami eta mah. Nyantos atuh abdi bade nyandak heula cai nya punten ieu meuni teh cai-cai pisan ieu ke abdi kapangker Mangga nya. mangga mangga diantos nuhun Cenilem. Gila lah tadi teh kira-kira nah kumaha eta si Nilem teh. Atuh ditinggali heula kan. Ieu teh kan ai mukana mah bodas tapi tingali pundukna meni hideung eta teh nya. Tanyakeun bae lah ngitung pada eueuh. Nya sih, Para heeh. keur iklan para beleleng we. Heeh lah gitu. Geus Nu penting mah menang artis we nya. Nah, nu penting menang artis daripada eueuh teuing gitu kan. Pusingkeun lah, nu penting mah jadi gitu. Penting mah jadi teh jalan itu nya. Nah, gitu. Wah, Kang, punten nya ieu. Meuni teu aya nanaon di dieu teh abdi teh pas Sawios di Wih, rambutan di kita seueur dah. Eta tadi kebon ah. Terus kumaha, Kang? Manawi. Mun kumaha? Izin di suamina ieu. Wah, yang abi mah support Kang, pamajikan jadi artis juga mah nya atuh jadi artis kolomon atuh. Oke heula Akang, abdi mah asa teh teu ngeunah hate, ieu teh bener atuh. Rek jadi sinetron naon sih sabenerna? Piraku batur bohong atuh ai nyai. Jadi film di Indo saya teh ya? Heeh, cigana mah anu lauk teh anu kieu gituan. Oh. Ya lauk sapotong geuningan. Sapotong. Atuh. Insya Allah tos dia tinggi mah mudah-mudahan we si nyai teh bisa terkenal atuh di kampung Jangong. Alhamdulillah, amin, ya Amin. Allah. Mudah-mudahan heula Akang. Amin, Nyi. Naon teh sawah sahektar 2 hektar geus boga ayeuna urang ayeuna jadi artis Ji. Kudu terkenal urang teh heuh. Heeh. Waduh eta mah. Iraha Akang ayeuna teh mulai syutingna? Mun ieu teh aya surat nu dicandak. Ya mudah-mudahan sih secepatna gitu. Surat kontrak teh mana tadi teh? Dia di lebet da. Coba tinggalin pandangan ke teh. Ya lah salah lieur itu jangan coba. Tah ieu buku perjanjianna kasih tanda tangannya ieu kredit. Ke heula buku tanda tangan teu salah mawa ieu matematika. Matematika eta buku budak kacokot. Astagfirullah. Ya ampun. Atuh di dia sugan aya kertas salembar-lembar. Akang, ai Akang sehat. Oh, bohol akang Ada hare pusing lah ieu. Kela kela Akang. Bener atuh teh. Urang asa teu ngeunah hate mah nya sutradara mawa buku matematika. Seru Akang nyanyi teu ngeunah hate asana teh. Geus bae urang jadikeun lah. Banyak geus lah, kelah teu nya. Percaya we atuh lah pokona mah. Janten kitu wae terus. Mohon sok nyungkeun kertasna we kanggo di tas bilina ayam. Ah, nyenak kertas atuh ah. Lah sekedap. Aya wios make naon we lah. Ah, lila teuing. Kan heula nya, ah, neangan heula. Tah ieu geus aya kwitansi. Tah ieu kwitansi tinggal materena meureun nya. Kwitansi listrik. Tanda tangan we lah. Tanda tangan di dieu nya lah. Bisa jadi lah. Tah. Janten iraha mulai syutingna ieu teh? Pamit tiasa mah ayeuna ieu teh. Oh, ayeuna. Oh, Muhun ayo atuh. Ayo lokasina entos minta izin ka Pak RW. Atos nembe teh. Tos nuju ti saminggu kamari ari nyungkeun izin mah kantun artisna unggul nembe teh bari milarian teh abdi teh. Eta anu jadi kendala mah teh acan aya artisna gitu teh. Muhun atuh hayu aa atuh bari bari ayeuna mah abi meureunan siap ya. Baturan ku Akang. Tapi alhamdulillah abi tos dandan ya tos geulis gitu. Ya ini kudu jeung Akang tuh ameh klub, ameh rame. Mangga Akang ieu teh opi heula atuh. Sok. Mangga mangga. Muhun ieu teh apanan ditawisan ngopinya tapi kopina teh aya gitu teh. Oh. Jeung daunna ieu teh. Mangga Akang ngagelegan ku Akang. Nya da abdi teh domba gitu. Bae lah daripada teh ayam mah. Ayeuna teras wae. Muhun mangga hayu atuh. Sok barudak eta alat-alatna sana ka lokasi mohon ayo bade langsung syuting. Didamelkeun. Didamelkeun. Ayo. Digandeng atuh istrina, terus oge digandeng mah nya ieu istri nyalira henteu. Eh, keun we, geus biasa sih mah da. Akang bener ieu teh lokasi dari dieu. Nyao atuh nyi, atuh atuh sutradara teh di heula. Sugan teh urang mah Sutradara. Eh, Mohon, mohon. payun atuh. Sok ayo. Abi mah Leles di dieu hayu hayu ayo ngiring ngiring lah hayu hayu. Payun. Ayo suy sareng sareng Sugan sareng. abi mah rek diajak ka Jakarta geuning ieu mah kalaka. Nah, ieu mah kalaka jadi ka balong kieu rek syuting teh aa. Abi asa teu ngeunah hate kieu ieu mah. Kan ieu mah tempatna ge mewah atuh mepet sawah. Heula aduh abi mah awewe da teu tiasa ieu cing urang ieu keun heula. Sok ngajelang we atuh lah. Tah gitu. Jadi kieu engke closingna. Si Nyai Nyilem ku si Akang diseret. Diseret cenah. Oh, diseret nepi ka ditu. Kuwi tos ti ditu. Alungkeun we ka balong. Oh. Heeh, itu we gampang lah ya. Atuh Kang, pamajikan urang mah kunaon diseseret. Bere duit atuh tenang wae menjadi artis kena. Heeh, nya. Tah, Halus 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 gitu mah. Ke ke urang diseret Heeh, bawa ka dieu. Heeh. Ya alungkeun. Alungkeun gogorowokan heula si Akang ina si Nyaina. Jadi tulung-tulungan heula. Tulung-tulungan heula. Oh, ame siga nyaan. Ame jadi artis ah terkenal gitu. Jadi Indosair engke aya. Indosair asup ka Indosair. Heeh atuh. Jeung iklan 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 segala. Berarti urang teh kudu dialung-alung di dinya nya. Nya dialung-alung siga bola. Oke bisa jadi bagus lah filmna. Yuk kumaha mulai ayeuna? Mohon teh. Nya lah. Mohon, si Akang ka ditu lah. Iya, kan heula da. Urang hayang ka Short TV atuh, hayang asup TV atuh. Engke belah ditu. Wah, jalan atuh. Tungguan heula. Nu penting mah kayak jadi alus lah. Action. Ah, gila, ah, kemana ah, ieu teh? Ah, kemana ieu teh abdi teh? Ah, punten atuh, ah, tulung, kumaha ieu teh? Sok enak deh. Goyang-goyang. Ah, kumaha abdi teh? Ah. Halus pisan. Stop. Aing nemen-nemen teuing syuting tadi balang-balang ka balong rek naonan atuh. Sok naik-naik alus eta action teh kapake. Alus Ku abah sutradara mohon kapake pisan. Alhamdulillah. Mohon kurang saeutik deui lamun tiasa mah. Diajar teh sakali deui. Balikan deui. Balikan deui lamun tiasa mah rada-rada menghayati gitu. Oh. Katingalina kurang greget pisan lah, kurang greget. Bajuna bararasa. Keun bae kita geus kapan jalungeun mah baseuh. Keun bae nu penting mah aya action deui sakali deui kitu. Berarti alus tadi teh. Alus, cuman kurang greget. Oh. Nah, sakali deui. Ulangi deui, nu hade, nu hade. Akang, aduh, akang. Anu greget. Aing mah meuni kieu-kieu teuing. Aing mah kabina-bina teuing hayang jadi artis teuing. Ka dieu. Aing mah teu tega ningali pamajikan di kitu-kitu ayo ka dieu. Akang, Naon? aing mah rada aneh perasaan teh. Pan dijadikeun artis aing dibalang-balang ka balong ieu teh. Teuing ieu aing ge teu ngarti lah. Buah gelo sia eta teh sutradara teh aing Wah, mah. cigana mah gelo sutradara nyi. Aing kakarekeun da ningali film apaan cenah? Naon teh wanita-wanita tersakiti di Indosire. Nah, aing dibalong-balong dibalang-balang ka balong. Heueuh, pan eta ge tersakiti nya tersakiti. Kumaha teh diteruskeun moal ieu teh? Aing sok sieun dibalangkeun di ka balong aing mah. Ya geus ulah lah. Tapi kumaha nyai kata eta mah. Tapi pan aing geus dibayar tadi eta cek ku sutradara aing balikan deui atawa moal ayeuna mah nya aing dibalong aing geus geulis tadi teh geus dandan balik di kebon aing dibalong deui dibalang-balang ka balong baju aing meuni medok kieu bau leutak anjing. Heueuh, maka ku aing usir sih. Wah, eta na teh saha? Saha? Sutradara. Heueuh, eta. Wah, aing mah asa Geus naik lah, naik. teu geunah hate anjing aing. Ya heula ieu cangcut aing katingali ke Coba aurat atuh, aing kemana-mana. Salaki ieu da. Heula tadi teh kunaon caricing wae eta. Jadi salah kurang greget si Eman mah geus alus tidinya salah lah. Pokona urang teh hayang nyaho. Kudu balikan deui eta si Nilam kudu daekeun. Diulangi deui. Mana si Nilam na goron? Nyai Nilam mana? Nyai, Nilam ayo kade ulangi deui. Itu benar ya Ina. Nyai mah tos bagus, mana mah ieu geus caricing wae barudak. Heuh atuh ah kumaha ieu teh balikan Kurang deui. diulang deui. Greget deui jadina. Diulang deui we, diulang deui eta teh. Jadi urang kudu Ulangi balikan deui ti ditu wayahna diseret deui wae ka dieu. Dijubarkeun deui meureun. Sok ka dieu wayahna. Udah kumaha? Akang kumaha aing geus dibayar. Hampura akang da. Kumaha atuh? Kurang greget tadi barudak. Nu geus mah geus we heula geus we. Karunya atuh si Nilemna. Teu bisa atuh kan mun make goreng nih ieuna. Ari karunya pamajikan aing geus. Aduh, Ari Pan urang akang. tadi geus tanda tangan aing sok sieun dihukum ke tadi penjara. Can beres badak kudu nepi ka tuntas. Kumaha nyai we eta mah. Da kudu nepi ka tuntas soalna ieu tadi kurang greget budakna caricing wae atuh siga embe katusuk bujurna. Kumaha? Tapi janji ye sakali deui ye. Nya nya sok sakali deui. Moal ayeuna mah. Daek Moal moal ayeuna sian mah. daek. Udah kumaha? Nya nya sok. Tanggung jawab abdi lah lamun sakali deui mah diparecat atau ke balanar mah. Sok eta mah insyaallah bener leres sok. Wah, tarik teh galungkeun nya. Mohon mohon sok sok. Nah, Nilam sia teh. Bursa. Gandeng. Gandeng, gandeng. Hei, di kelebak. Buruan jang. Ajeng, ajeng. Ada tulungan, tulungan. Ada tulungan, tulungan. Teu lucu otak aing mata ieu akang. Ah, aing nemen-nemen teh jadi artis teh kakarakeun. Aing kawas kieu da. Udang, udang. Acting teh ngan dibalang-balang ka balung we aing. Di jalan dia ya. Kumaha ieu teh anjing sutradara teh gelo Eh, kitu. di jalan dia. Tah kadinya tah kadinya. Kadinya, kadinya. Heula akang anjing aing meuni leutak kanu beungeut, kanu irung arasup, kanu ceuli anjing. Aduh. Geus heula akang cangcut aing katingali besi ngatingali ku Geus kemana, sutradara ayo? hayangeun gini. Heueuh nya, makanya sutradarana cabul eta mah. Ayo tuh akang ah. Ayo ayo. Ayo ayo, sebenang aing cenah, sebenang sebenang keur pangan, iklan pangabina. Heeh, geus alus iklan geus kabur tinggalkeun. Buru anjing, ayo buru buru buru. Goblok. Woi. Sia kabur. Ah, sia kumaha teu kabur eh. Kabur goblok. Akang kunaon itu kalabur? Kalabur teh goblok pisan. Geus nyiksa sia kabur langsung marantau. Tarima aing mah nilam. Maksudna naon sih? Heuh nya teuing teu nyaho. Akang geus sarua teu ngarti. Urang teh ditipu akang. Heueuh meureunnan. Eta duit geus aya. Can dibayar akang karek tanda Wah tangan. goblok deukeun we sia ku aing tah. Akang aing mah Geus, Nyi. teuing akang. Bae lah. Aing Mungkin geus nasib dibalang-balang urang. ka balong akang. Geus tong bae geus tong ceurik. Bae mungkin nasib urang Nyi. Aing, bedak aing, daster aing beak ku leutak sia teh. Heuh bae ki urang meuli deui geus paren meuli deui. Tinggal leutak kana mata aing kabeureueng-beureueng Abeuh kieu. karunya tingal. Aduh akang ngabina-bina teuing. Oh, goblok dasar. Teu jadi mana aing jadi artis. Deukeun peuting ku aing tah. Anjing dah emang. Akang aing bedek-dek hayang kebae, botol deh aing akang balik heula. Banyak geus urang balik ka euna mah yuk. Jadi urang teh teu jadi artis teh. Banyak teuing teu nyaho, teu jadi meureun Nyi. Ah, kabina-bina teuing jelema teh. Aduh. Apan aing tadi teh geus nyeri naon teh sampai meh nanda tangan teh aing geus teu ngeunah hate, cek aing teh aya jelema kajabong neangan artis cenah. Aing geuningan aing teh kajadian akang. Heueuh meureun si goblok mah nipu wae hungkul. Pamajikan aing nyiksa, koplok jelema teh katinggalikeun ku aing peuting. Jailan wae. Saya balik yuk, balik yuk. Geus balik ah, ayo mah mending ge. Akang heula aing hayang modol akang. Heuh jadi ieu mah modol atuh ah, sok torogan eh. Akang atuh. Naon Nyi? Aing hayang modol akang. Engke wae di imah lah. Ih, geus disolokan wae. Heuh nya geus sok atuh di dinya tah. Aduh aing mah. Geus mah Atuh turunna. geus mah ditipu ku batur nya. Yang waduk teu beunang kompromi di. Aduh sendal aing lap. Lah atuh akang tungguan bisa aing bisa aing duit. Tungguan lah akang. Tuh sendal aing murah. Mana di leungit? Saya di luhur goblok sendal. Aing ge tong make sendal sia teh. Si aing hayang kacubak akang heula akang. Heuh, sok. Modol heula. Tah, heuh bener kagok edan euy. Urang jailan ieu pocongan teh nyieun tadi heuh. Turunkeun lah, turunkeun buru. Yang heureuy sekalian lah. Ku aing di jailan sia pesta. Cing celang cincung malang cilok aplok aing semua Wah. Alah waduk teh nyeri ah. Teuas-teuas teuing. Ieu naon deh aing mah aya-aya wae Gusti. Wah, aya pocica anjing. Aya pocica goblok. Aduh, cangcut aing ketinggalan. Kang dulungan aya pocica Nah, Dik. anjing. Aya naon pocica Aya teh pocica naon? goblok, aya pocong dinu cai anjing. Keheula goblok. Ah, suka ngagubruskeun aing geuning. Aduh, akang. Anjing ah, naik ah. Kalah. Teuing. Ngagubruskeun akang mah. Tadi teh aing ditipu ku sutradara anjing jadi artis henteu tungtungna teh aing kasiksa. Ayeuna aya pocica dinu cai anjing. Aing biasa landeg angen anjing. Modal geus empot-empotan rek kaluar. Terus ayo naik. Sia mah kalah kang. Heueuh nyi. Sarodotan nih aing rek Tingali naik teh. tuh. Keheula sendal aing ieu. Sok atuh geuat. Aduh.